dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalametan Gusti. Naon sababna Kanjeng Nabi dibereh oleh-oleh salat ku Gusti Allah? Sebab Kanjeng Nabi teh begitu diluhur teh ditanya ku Gusti. Cek hiji kaol begitu ditanya Kanjeng Nabi pertanyaanna kieu wahai Muhammad. Kulan ya Gusti. Ari langit 7 lapis suku maneh dilalui tadi buatan saha? Gusti. Nu saha eta? Nu Gusti. Ari eta aras nu saha? Nu Gusti. Ari eta Sidratil Muntaha nu saha? Nu Gusti. Bumi nu kumaneh dipijak kemudian maneh naik ka luhur nu saha eta? Nu Gusti. Bener. Kuari deuk nanya kaula ka anjeun cek Gusti Allah, ai anjeun nu saha? Ngaheap Kanjeng Nabi begitu ditanya anjeun nu saha langsung ngaguling Kanjeng Nabi. Kapoekan. Telila cek Gusti Allah gum ya Muhammad. Irfa rosaka. Hudang, tangga. Ditanya sekali deui ai anjeun nu saha? Cak Kanjeng Nabi sami bae nu Gusti. Lain. Kaget kedua kali Kanjeng. Ngaguling deui. Cak Gusti gumya Muhammad irfa rosaka hudang tangga tangga Kanjeng Nabi sakali deui kaula rek nanya ka anjeun ai anjeun nu saha nu Gusti lain kaget deui mah nya aing nu Gusti kapoekan deui Kanjeng Nabi dihudangkeun deui ku Gusti Allah sakali deui nista maja utama ye mun cek urang mah Muhammad dek ditanya anjeun teh nu saha nu Gusti lain Muhammad nu saha tuh anjeun mah nu umat anjeun masyaallah nah aing nyaritakeun anjeun nu kaula mah tama geus tadi geus nyarita aras nu kaula langit nu kaula Sidratil Muntaha nu kaula anjeun mah pasti nu kaula tapi anjeun teh diakukeun nu kaula nu umat anjeun umat nu mana atuh ye nu memiliki kaula umat anjeun nu sok maca salawat umat anjeun anu malam Jumat maca salawat 4444 tah eta tah milik anjeun barang di dieu di dieu beungeut mah eueuh nu maca 4444 asana teu ka aku ieu mah ieu mah asana ka aku na ku kaposek ieu mah atawa ku kacamat ieu mah asana cek Kanjeng Rasul sabaraha maca solawat na ya Gusti sehingga abdi diakukeun nu umat cukup sakali bae beuh maca solawat sakali diakukeun bahwa Muhammad nu urang atuh ieu kabeh ge umat Muhammad kabeh ge ya Allah ya Rabbi cukup ku sakali asal sakalina maca solawatna make nurani ketika maca solawat berarti ingat ke Allah, ingat ke malaikat, ingat ke kitabnya, ingat ke perintahnya, ingat ke larangannya. Cukup baca salawat sekali bakal diakukeun eta nu Muhammad, bakal diakukeun Muhammad nu umatna asal maca salawatna make nurani. Oh patongan nu kos kieu mah. Ieu mah patongan salawatna salawat cau ambon koneng. Asal milu cau ambon maca salawat asal teu milu cau ambon teu asal cau ambon gede loba maca salawat ya Nabi salam mah gebohar ka dulu cauna gede ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika pokona hebat jasa lamun kadele berkatna gede lamun berkatna letik alaika ya rasul alaikum sorak kunana berkat letik ya kiai berkat no kos gitu lamun kiai nabai ka berkat betul kumu camat
komo tamah bangsa dan ramil mah emang banget juga banget berkat tamah. Komo pak Bambang tamah lain berkat berkat deh tamah guys. Yang mana lagi kudu Italian kudu jarikan berkat. Siapa cak pak Bambang yang gak dohong kadi siapa ya? Bawanianan kadi. Itulah cak pak Bambang yang dek ngaji bae, dek ngaji mah Allah. Sesal kuat bae di Cilongok mah. Dalekeun paminggu mun ngaji teh teu cerita. Yeun ngaji ge atuh dititah ku bupati. Ngaji malam mun dititah teu beres. Kudu menang sorangan. Tah camat. Tina meja di camat jana mah ka dieu bae. Teu dicarekan duk naon terus bae nya mah. Atuh nu mantak ngaji bae urang dieu jinganan. Dalekeun ge Pa Bambang awasnya minggu ngaji apa henteu tengetkeun ku kabehan. Lamunnya na teu ngaji beuleum imahna. Prak di beuleum aing anu kena sasaran. Teu keur dongeng dong Pa Bambang dolen lalajan. Nyinggung dong seuti. Tah, teu ngaji moal beres. Tadi kukula didengekeun teu maca khutbah-khutbah acan. Emang kula teu ngadengekeun ti jauh. Atuh ngadengekeun. Wah, ieu utusan bupati teu maca khutbah. Baca heula khutbah deuk mana bae. Jadi engkeng kedai Pa Bambang lamun deuk dititah ku bupati alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain eta bae tetah talar ulah datang ka teu maca khutbah Kanjeng Nabi asal pidato maca khutbah lamun teu maca khutbah Yahudi berarti nya anak buah Yahudi tah kumaha sih ulah sembarangan asup ka Cilongok mah kudu berani. Si acak Pa Bambang aing balik bae kitu los moal nya geus kuat jadi mah tenang Pa Bambang kalem jadi umat Kanjeng Nabi mah kudu kitu tah balikan deui ya Allah ya Rabbi lamun abdi ieu nu umat abdi ku sebab maca shalawat jeung naon deui Gusti sehingga abdi teh nu umat abdi sehingga umat teh anu Gusti sehingga abdi nu umat abdi coba Gusti nikmat amat ieu teh cek Gusti Allah ieu bae dibere ku kaula ye oleh-oleh bentukna salat nu tina 50 jadi 5 kumake di oleh-olehan salat ya Gusti Allah cak Gusti Allah lamun maneh Isra Mi'raj melalui buruk umat anjeun bakal bisa Isra wal Mi'raj melalui salat Kanjeng Nabi Isra Mi'raj melalui buruk eta teh ajang dongengkeuneun ka urang dijelaskeun dina nas Al-Qur'anul Karim lamun para wali bisa Isra bisa Mi'raj melalui salat aya kitu saha nu geus Mi'raj Wes Kurni ketika Kanjeng Nabi Mi'raj aya nu keur ayun-ayunan bade handapeun aras. Di handapeun aras ayun-ayunan. Pan ari Masuri mah ayun-ayunanna di Puri. Rusdi mah ayun-ayunanna di Cikupate naon ngaranna? Tuh, Batur Sia kan. Aing teu nyebut Citra Sia nu nyebut. Dasar bareng meureun. Ayun-ayunanna Wes Kurni mah di handapeun aras. Kanjeng Nabi naros ka malaikat Jibril ya Jibril ari eta saha nu ayun-ayunan handapeun aras umat anjeun Gusti umat kula nu mana saha ngaranna Wes Kurni siga deh lain Wes Kurni di Cikupa Wes Kurni Cikupa mah tawa tukang main bener kan Wes Kurni urang mana ieu Yaman kok bisa didinya Muhammad cek malaikat Jibril engke sabada anjeun maot manehanana bakal ngalalana bakal kapanggih jeung sahabat anjeun nu ngaran Umar bakal kapanggih jeung sahabat anjeun nu ngaran Ali duh eta istimewa amat ayun-ayunan handapeun aras lantaran pikiranana geus ka Allah bae aya umat Kanjeng Nabi nu bisa mi'raj melalui salat tah ku ayeuna sakitu yuk
urang babarengan Isra Mi'raj cara Uwais Kurni yuk urang babarengan Isra Mi'raj nuturkeun Kanjeng Nabi urang lamun Kanjeng Nabi mah ngahaja ku Gusti Allah perjalanan seperti nuku urang geus kamaruf urang mah Isra Mi'raj melalui salat sahanu endek Mi'raj silahkan salat Kiai jekula asana salat bae datang ka hideung tarang boro-boro Mi'raj nu aya mah Mi'raj ka bujal deui anakan da tungtung nama ieu Mi'rajna kumaha lamun urang hayang Mi'raj melalui salat urang tataan heula awak urang lantaran wali bisaeun Mi'raj lantaran para kutubul aulia bisa Mi'raj urang ningali dina Fathul Ghuyub karangan Tuan Syekh Abdul Qadir nyaritakeun mun Kanjeng Nabi Mi'raj kula ge Mi'raj kunaon mantak kula nyebutkan Mi'raj lantaran kula diangkat ku Gusti Allah iraha diangkatna ketika kula keur salat Mi'raj Tuan Syekh Abdul Qadir keur salat mantak sing gede bisi salaki ibu di kamar kebal nuntungna eta ke Mi'raj toel bisi paeh di dinya isi Mi'raj teu paeh sebab aya jelema nu mantung bae pareng modar aya nu sujud bae pareng modar teu ieu Mi'raj perjalanan Mi'raj melalui salat urang bongkar di awak urang teh aya kulit aljidu maudhi'ul lahmi kulit adalah tempat daging allahmu maudhi'ud dami daging tempat getih adamu maudhi'ur ruhin nabati getih tempat ruh nabati datang ka dinya tah eta manusia ngabutuhkeun kadaharan, ngabutuhkeun inuman. Di mana dahar, di mana nginum, jadilah getih. Dina nu normal getihna, engke bakal jadi daging. Di mana dagingna optimal, kulit bersinar-sinar. Asuplah ka ilmu tabib. Imam Ghazali ngajelaskeun ilmu kedokteran. Sampailah di ruhun nabati, tergantung makanan. Lamun di daharna bangsa nu bagus-bagus daging tea totongkol tea bubuahanana bangsa nu bagus-bagus ya apel cau nu baragus anggur bakal bersinar kulit tapi lamun di daharna teri anu tararuas tea kemudian oncom nulis bau hapet tea dagingna ge atulah dagingna geus geus ieu bakalna kulitna okos rusdi hideung kurang bersinar jadi tergantung makanan datang ka dinya lah lamun urang terus-terusan mengamati eta engke bakalna naik tina ruhun nabati bakal jadi ruhul hayawani urang teh hewan nu mentek cek ahli mantekna al insan hayawanun natik hewan naon bedana urang jeung kebobeen kebobeen digiringkeun nyatuan terus datang deui ka kandangna depa nyem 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 dihudangkeun taina ambalayah lembang kapuri ambalayah taina jelema ge lamun ngan datang ka dahar minum doang percis kos kebo percis kos sapi moal bisa merat ta manuh kos karar itu makananana lamun terus-terusan ditambah ku susu-susu minum susu minum mantu bangsa vitamin-vitamin mineral lamun eta kebo sehat asal neuleu kebo bikang haji bae lalaki ge teteje mun teh kaji masuri teteje eta meunang aya jahe eta kekarek datang ka ruhul hayawani moal Mi'raj tamana kos kitu
datang ke dahar nginum sare jauh ka mi'raj, mun datang ka dunya paeh neraka bagianna. Na'udzubillah min zalik. Mun datang ka dunya teh urang dahar nginum sare modal hardolin, hardolin dahar modal ulin, dahar modal ulin hardolin moal mi'raj. Datang ka ruhul hayawan, naik wari tina ruhul hayawani kana ruhul ruhani, mulai mengenal saha diri urang. Diri urang teh hamba, berarti urang teh iya teh makhluk. Lamun makhluk aya khaliq, aya nu ngadamel saha nu ngadamel teh sasar terus melalui nas, melalui hadis, melalui ilmu akal, mantek ngarana bakal kanyahoan ke khaliqa alladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur. Allah subhanahu wa ta'ala kakarak mengenal taruhur ruhani ngarana. Jadinya dikembangkan ke urang, lamun dikembangkan masantren bakal nyaho wujud kidam bako mukhalafatun lil hadis kiamuhu binafsihi sampai selesai. Bakalnya hong ke syariat-syariat hukum Islam, rukun Islam, bakal nanyaho syahadat, sholat, dan lain sebagainya. Rukun iman bakal nyaho tina ruhu ruhani berkembang nyaho syariat. Geus wudu na teu meunang sambarangan, sholat teu sambarangan, puasa teu sambarangan, zakat teu sambarangan, haji teu sambarangan. Datanglah ka ruhur ruhani, di dieu bakal nikmat ibadah ka Gusti Allah ngan encan boga rasa. Tuh dibagi mulai rada naik nikmat horenganan. Ya Allah ya Rabbi, sholat eta ngeunaheun Allahu Akbar, hartina ngeunaheun teh terasa bahwa diri jadi hamba. Aya pangeran, aya nu ngurus, coba ameng. Moal nyaeun nya mah, coba Yahudi, coba Nasrani, bingung aya. Coba tanyakeun ka bangsa kafirin, bingung. Tapi muslim mah mukmin mah nikmat sebab aya ruhur ruhani. Endek kawin masih perhitungan keneh bae. Si hayang kawin, hayang tah aing mawakeun naon we eta tah. Tah. Gelis jasa heueuh aing gelis mah masantrena di mana? Henteu masantren nya mah kaluaran Cinglu. Cinglu. Teu hayang aing ge kumaha engke lamun diajak ibadahna aya ruhanian. Moal daekeun. Dibere deta nu eta tah. Ieu sae teh sesarwiti teh urang Cikupa tah. Bareng di dulu masya Allah bener mantep jasa luar biasa kayak ayah masantrennya di mana teman santrennya nak mang sekolah doang bung ayah kalau orang belok sekolah kita jauh head get terus baik ke sholatnya na. Head get terus baik ke mentak kasalah kina merah yang merah guys lah itu beres ya mah lantaran ayah ruhani begitu guys mengenal diri di bere awewe ayah sah gelis mati sabaraha ngan masantren. Masantren age aya 10 tahun mah kok kebal nu mentek kebal teh laku-laku. Iya ya. Sebab santrina awewe lamun asal 2 tahun 3 tahun kawin de gelis berarti asal di pondok pesantren teh geus 15 tahun ulah diarepkeun ka gelisanan. Tapi batinna gelis. Neng kulan. Baik. Iya dikawin ku kakak ih ai kakak daek mah tu kula mah alhamdulillah. Daek di bawah sugih panangnya di bawah sugih kumaha emang ayo susah aja eker besin ke sugih iya tuh daek jasa segini tuh ginahin masya Allah kawin gajeng manehanan isuk usah diakin kak hayang kopi apa susu kulahela. Aduh cakrus di aing asa nganggang hirup ya mi'raj bisa aing ya. Beda aing berpendidikan agama mah masya Allah terus datang ke isya nyana geus beres sholat isya kak kulen tuh make calana lah emang kona besi kakak ngeut sana meringkak dulu telah mengkos gitu tuh ini masalah kini ngeut gelak tuh emang kona beber jangan dibuka ya angel jasa
Tah eta lamun tu mah santren mah kos kitu mah santren mah lain deui. Masyaallah geus nikmat bae pokana anu aya. Tuh. Nenehin kana hate. Teh kakak tarik ngariung heula nya. Hayu teh. Ulah sok ngarepkeun berkat ka aya-aya bawa ai Allah minta. Eta nenehin ban kana hatena. Nikmat jasa balik urang ti mana-mana ka. Saya nenang di jalan, ente, alhamdulillah, rabbil alamin. Aja tu biarkan ongkos, atau mis biasa iya biarkan ongkos. Wah, sekitar lain, mesti terlantar doang, kurang ada doang. Jatuh, panikmat jasa. Nenahin karena hati. Coba lah orang tu buka pendidikan agama mah, datang, trotol, buka tu ya lawang ya. Musku tutang koteteng, wah numuka. Sekali dibuka, gua pren, puh, nyana bet, HSDI, aduh, berat, sial jasa. Nyai geus make obat kuat cek terus ditek. Ieu pamajikan kos kitu jasa budak. Cenah boga pamajikan sorga ieu mah neraka jahanam. Jadi kudu boga pendidikan nikmat. Nah, balikeun deui lamun geus datang ka ruhur ruhani bakal nikmat. Numantak dibagilah manusia ku Imam Ghazali dibahasa urangkeun. Di bahasa urangkeun manusia teh kabagi obah kabagi opat hiji tak berlidah tak berhati kadua berlidah tak berhati katilu berhati tak berlidah kaopat berlidah dan berhati. Masya Allah Imam Ghazali ku hebat-hebat teh. Lah cenah eta mah hese bahasa batur bahasa parahyangan aya di Bandung. Kumaha ca bahasa Bandungna? Bahasa Bandungna kieu manusa kabagi opat. Aya anu murah bacot, murah congcot. Aya anu murah bacot, mahal congcot. Aya anu mahal bacot, mahal congcot. Aya anu mahal bacot, murah congcot. Tuh aya bae eta. Sarua teh jeung nu tadi teh. Balikan deui ngajina. Katalar-katalar nu iya yeuh hatu ngaji. Nomor kahiji aya nu mahal bacot, mahal congcot hiji tah. Nomor kadua murah bacot, mahal congcot. Nomor katilu murah bacot mahal bacot, murah congcot. Nomor kaopat murah bacot, murah congcot. Masya Allah, mantep eta. Tulis iya bacot congcot kia mantep ya. Emang siapa ngaji nanukar itu bae asal diberi koedah bagi kita paham iya bae hartina nomor kehiji jelemat ya tak berlisan tak berhati mahal bacot mahal congcot iya majelema ngomong agama tilok ngomong syariat tilok kemudian atuh ngelaksanakan deh itu mahal jasa bacot nate tedaikin ngomongkin agama bacot nate bacotnya lemes eta bahasa lemes eta bacotnya sih hades ya bacotnya mahal tedaikin baik ngomongkin agama teh alerhi jana mah kitu kene hate nate kana agama alerhi. Tenyaho didinya teker aya pembangunan majlis taklim pondok pesantren kitu keneh masjid teu daekeun sama sekali ngomong tilo kana agama nyumbang ge henteu kitu keneh aya kiai ngahadiran tilok nya mah kemudian make ge henteu. Nah ieu jelema nu kos kieu tak berlisan tak berhati hartina mahal bacot mahal congcot. Mudah-mudahan di Cilongok bae aya ge di ditu di kampung pondok aya tadi. Di pasar Kemis mah aya tadi dinya. Di Cilongok mah alhamdulillah sampurna jasa. Aya ge duaan lalaki jeung awewe doang. Min anak baranakan najuna. Tuh hiji tah. Tengetkeun tah. Termasuk kafir, termasuk bangsa bubini mumbini nasihat. Eta mah moal mi'raj teman nu kos kitu mah. Moal pisah ka jeung kukumaha ge paeh cilaka. Nomor kadua murah bacot mahal congcot. Berlisan tak berhati. Nah, ieu jelema ngomong nama ka agama mantep biasa, lain sekadar mantep, mantep. Cak Pamuji mah orang Jogja, wah enak sekali. Mantep sekali.
mun ngomong agama, ya Allah ya Rabbi nikmat jasa nyeritakan Islam, nyeritakan iman, nyeritakan sodakoh, masya Allah nikmat jasa, tapi nyana tu pernah mere mun nyeritakan sholat ngilahin jasa, nyana mati lok sholat. Menyeritakan iman hebat jasa, padahalnya nama ka Gunung Kawi melulu. Menyeritakan syariat luar biasa, oh iya haram, itu haram, bank haram, kredit haram, orang kreditan di imah na loba jasa. Nah iya ngarana murah bacot, mahal congcot, berlisan tak berhati. Tadi di pasar kemis mah, tadi di Cilongok, tibalik meureun aya mana dibalikeun nya. Teh ieu moal bisa merat teman ukus kare jauh teman nomor katilu berhati tak berlisan. Murah congcot mahal bacot. Tilok loba omong jelema teh. Ka masjid gurudu tah jariah. Dideuleu 5 juta. Masyaallah. Kesebulan kemudian guru-guru ke panitia, dah tulis 2 juta. Eh panitia nama tulisan doang. Heta, namun ke agama, nyana ngadengegeun deh cakia itu kudu sholat. Ini tuh lo bohong datang ke imah langsung sholat. Cakia itu kudu sholat tahajud. Tuh lo bohong yang mengajak itu ngomong itu ngadatang ke imah terus be tahajud. Istimewa ya jelema nukus kima ya tuloba omong tapi hati na bagus tah lamun urang nyangan tipe majikan yang dekos kia ulah nuloba omong tapi anu hati na nyenahi lu terakhir mah murah bacot murah congcot berlisan dan berhati ngomong agama bisa jeung sering ngomongna ngaji lantaran paham dina bab agama di mana aya kesempatan nyana nasehatan lillahi taala bacotna bagus congcotna gede hatena bagus lisanna bagus hatena bagus ialah waliyun min auliyaillah aya kesempatan ngaji nyana mah geus tepandang bulu saha tasaha diajakan ka Gusti Allah dengan ilmu na anu luar biasa temamrihnya nama dek nyerian atau ndak kenteng ngajak baik diomongkan lo sadaikna dicaci dimaki te aya pengaruh lantaran jelema kos kitu manggis ka Allah baik hungkul dicarekanan nyana kubatur tetep baik terus baik nyana mah diciduhan terus baik pokoknya terus baik nyana mangga nasehatan jelema nu dideuleungan Allah doang dibekali ku ilmu nanti Gusti Allah nyana geus boga ilmu na mantep jasa geus ilmu syariat na aya ilmu tarikat na aya geus datang ka hakikat nah iyalah jelema nu kos kieu ieu anu bacot na terus-terusan ngomong dihareupeun raja ngomong bae dihareupeun polisi ngomong bae komo dihareupeun hansip mah geus eueuh nanaonan pokoknya diajak terus ke Gusti Allah salahkan bener-benerkan tepamri nyana diomongkan galak sadaikna jeng sacablakna nyana diomongkan tabat teberes kiai kajen teing pokoknya terus bayi ngajak lantaran asa katitipan ilmu ku Gusti Allah ajakan jelema daik jeng tena lain urusan mana urusan Gusti Allah iyalah murah bacotna congcotna luar biasa hatena lantaran lain semata-mata nyarekan lain semata-mata nganasehatan anu galak tetapi nyana neuk mukakeun hate melalui ilmuna supaya wawuhun ka Gusti Allah lantaran di pabrik bae mah teu wawuh ka Gusti Allah lantaran di kantor bae mah jauh ka Gusti Allah lantaran di tempat-tempat nu kos kareu itu mah eueuh Allahan di hatena neulah teu asa dideuleukeun ku Gusti Allah perlu dibentur jelema kos kitu mah lamun perlu didoser jelema kos kitu mah ta itu mamri contohna wali-wali Allah Subhanahu wa taala bacotna murah melalui ilmu ye congcot teh luar biasa hasilna pohara berlisan dan berhati ketika manusia geus datang ka ruh ruhani hiji deui naek ka ruhur rahmani
Ika geus naik ka ruhur rohmani dengan cara ninggalkeun dunia. Dunia nu ku urang kuari di dole ditinggalkeun, hate nu ninggalkeun. Ulah resep ka Avanza, ulah resep ka Scoopy, ulah resep ka Mio. Kamarita atuh teh mere Mio atuh Scoopy sih pacaman? Kamarita mere Scoopy apa Mio? Di pasar kemis nu kabere Mio sabara urang? Sabara urang kana? Ta eta tah nu kos karar itu tah jahanam tah. Ayo camat nama tu sekalian kajahana mau masalah terus terus baik. Tak eta tamu kos karar itu tak singgah. Lamun geus datang ke ruh ruhani, gila nilai nukos karar itu. Ijid nilai nukos karar itu teh. Embung urang rusak dunia rusak nu rusak mudag mudag nu rusak. Isuk pageto menghadap Allah nu maha bako. Ruh urang lamun urang geus datang ke ruh ruhani nikmat jasa. Begitu di sidang kubus ya Allah maneh datang ka kaula sumuhun aya nu dilepaskeun ku maneh aya naon dunia abdi mah teresep bener maneh teresep bener tanda teresep kumaha dikorbankeun pake lillahi kalimatillah tanda teresep deui naon nalika leungit abdi mah henteu pernah neangan paling ge ka dukun bloon ieu mah bloon tah maneh resep ka jabatan henteu. Tapi pan maneh menyandang jabatan anugerah ti Gusti dipake naon eta jabatan pake lillahi kalimatillah tanda lillahi kalimatillah naon kula ngajakan masyarakat di jalan anu bener pan eta cen aya sogokan bongan saha tamu masyarakat menyogok aja maneh narima ya de kumaha deui atuh salah sia goblok neraka sia mata kos kitu bongon bener tapi henteu anu pejabat ku ari mah bener dedeluan urang teh tapi di tengah-tengah nu bener sok aya cal nu bener rusak dunia cal Gus Dur Masya Allah miskin ngeuna mah jadi pejabat jadi raja teh Ari dan Ramil mobil nu bagus jasa ngalehkeun raja miskin najet miskin ngeuna mah jadi raja teu boga mobil mewah aduh camat bagus mobil ih cuma teman sang hutang ke itu maksakan tuh itu jenis hutang saja itu teman yang pemirai cepatnya itu teh ini pemirai saya itu yang nyogok itu siat ya sebalikan dari baik lalu duka luar tina sogok menyogok kiai lagi disogok dan mantap ulama iya hayang amankan manusia tina sogok-sogok terutama kiai baik dek calon bupati ya ulah deka sogok jang kege kukus ya Allah nunggis jadi manggis saya di lauhil mahfuzna nunggis bakal jadi naho ting pamatuh nyaho ting zaki nyaho ting mu awawe nunggis calon teh kuari gis bebeja kakula ayah iji awawe nunggis calon bupati ya sakara apa itu kakak nanya gis bebeja ayah opat ya kandidat teh ayah didinya tak deden nunggis ulah tama ulah narima pamerek nah adapun milih kamana bahaya tak eta cepat sasing teger cak kadang pahit banser pahit pun jasa ya banser pahit cak yang itu mah tuh kos gitu mah lah sekalian mau milih milih mah milih baik yang urusan negara ngan ulah ya sogok mah nah cak pak bambang iya mah hampang ya sinya kos gitu artinya milih mah milih tapi ulah daik di sogok itu ngunah untuk mengkabehan kos gitu cak pak bambang nus lah kiai ulah disogok tapi nujang kiai kakula kena jadi antep sama pak bambang nah iya balikan deh tak kuari geus datang ke ruhur rohmani teh hayang dunia teh hayang jabatan contoh bae heula contoh panjang teuing lamun kurang dibahas contoh hiji rubaiatul adawiyah kunaon nyana bisa mi'raj ka luhur langit ka Sidratil Muntaha lantaran nyana ngadua na kieu ya Allah ya Rabbi lamun abdi dipasihan dunia ku Gusti dunia nujang abdi bikin ka kafir hiji andai kata geus dibikin ka kafir lantaran kafir membejehna dibere dunia abdi maulah andai kata Gusti mere sorga andai kata Gusti mere sorga ka abdi sorga pang bikin kenjang mukminin mukminat sebagian abdi abdi mah geus teu hayang ka sorga
Hayang kemana atuh cak Gusti Allah? Abdi mah hayang soteh kanunyin sorga Allah. Nah doa teh geus kos kitu. Balikan deui doa Siti Rubaiyatul Adawiyah. Ya Allah ya Rabbi, andai kata abdi dibere bagian dunia, dunia abdi Gusti pangmikeunkeun ka kafir. Ulah dibikin kamu minin besi jadi beratin ka kafir bae meujehna kafir mah dibere dunia lantaran kafir mah sorgana dunia. Andai kata abdi dibere sorga Gusti, sorga abdi jang mukminin mukminat anu teu kabagian, abdi mah teu kudu dibere sorga. Cak Gusti Allah saha atuh hayang naon maneh? Abdi mah hayang ka Gusti bae saat doa etalah dengan kemurnian hati make ruh rohmani ya Rubaiyatul Adawiyah ta'ali kadieu mi'raj Siti Rubaiyatul Adawiyah tek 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 awewe jadi waliyatullah. Ya Allah ya Rabbi, Tuhan Syabdul Qadir, ketika manehana nagadua Gusti abdi teh ibadah melalui syariat geus ditinggalkeun ku abdi syariat, Gusti abdi ibadah melalui tarikah ku abdi geus ditinggalkeun tarikah, abdi teh geus datang ka hakikat Gusti, dunia geus ditinggalkeun ku abdi, jabatan geus ditinggalkeun ku abdi, hiji deui abdi teh sakadar akhirat sorga pan sorga ge buatan Gusti. Gusti eta sorga teh jang murid-murid abdi bae, abdi mah teu hayang ka sorga. Hayang ka mana anjeun? Hei Abdul Qadir, abdi mah hayang teh ka Gusti bae. Hiji bae ka Gusti nuhun dunia jeung akhirat. Ketika doa eta dilantunkeun Tuhan Syabdul Qadir dimi'rajkan ku Gusti Allah ta'ali iya Abdul Qadir, sanggup urang ngadoa kos gitu? Gusti lumun aya dunia pi abdi misalnya Haji Mansuri, ya Haji Mansuri ngadoa Gusti andai kata dunia aya bagian abdi dikendai ulah kakapir kata tangga-tangga, sanggup tuh Haji Mansuri kan? Tuh nyanyi keseribat tuh sanggup malah mah Gusti mun aya nu abdi nu tatangga geka diakun Gusti beres jasa doa boro-boro surga ieu dunia ge. Bahkan kieu meureun Haji Mansuri mah Gusti sakieu ye dunia abdi itu mah loba kadieukeun bae saeutik nu itu bae kadieukeun bae saeutik nu itu mah kadieukeun bae jadi Firaun ye tieu mah kadanan cara Siti Rubaiyatul Adawiyah kadanan cara Tuan Syekh Abdul Qadir geus puguh Kangjeng Nabi mah Allahumma inni as'aluka miskinan, ya Allah miskin dipake ka hayang sebab melalui miskin bisa mi'raj. Tuh doa-doa para wali Allah bisa mi'raj ka luhur. Maka ketika salat Siti Rubaiyatul Adawiyah, ketika salat Tuan Syekh Abdul Qadir, Allahu Akbar, maka ruhur rahmani di jero hate teh eueuh dunia, di jero hate teh eueuh jabatan, di jero hate teh eueuh surga, di jero hate teh eueuh bidadari, nu aya teh adalah Gusti Allah. Di hari ta langsung teh dimirajkeun ku Gusti Allah dirina kadele kurang nangtung bae, padahal ruhna keur mi'raj ka Gusti Allah sehingga berhadapan jeung Gusti Allah dina alam eta ditanya ku Gusti Allah, ya Abdul Qadir tungkul rek nanya naon anjeun, cek Tuan Abdul Qadir ayu amalin aqrabu ilaik, amal naon nu bisa ngadeukeutkeun ka Gusti? Cek Gusti Allah as-salat. Salat ya Abdul Qadir. Ilham ieu teh bentukna. Mun ka para rasul mukjizat, lamun ka wali adalah ilham. Nah, karomah. Langsung ditanya di, nanya di Tuan Syekh Abdul Qadir, ayu sholatin akrobu ilaik, sholat memana ya Gusti nu bisa ngadeketkan ka Gusti? Cik Gusti Allah, as sholatul lati laisa fiha siwaya wa sahibuha goibun anha wa goibun fiha, sholat nu dijero sholatna jelema nanaonan rohna iwal tikula baik sehingga dirina leng teu ngarasakeun keur salat, ngarasakeun teh keur berhadapan jeung Allah. Kitulah jelema anu bisa mi'raj ka Gusti Allah. Rubaiyatul Adawiyah awewe bisa mi'raj ka Gusti Allah, Tuan Syekh Abdul Qadir bisa mi'raj ka Gusti Allah, Junaidil Baghdadi bisa mi'raj ka Gusti Allah, Syekh Sri Sikti bisa mi'raj ka Gusti Allah, Ibrahim Abu Bakar Shibli bisa mi'raj ka Gusti Allah. Komo Kanjeng Nabi mah geus jelas jasa dina Al-Qur'anul Karim. Masih kada loba kene wali-wali Allah nu bisa mi'raj melalui salat.
Tah, gitulah salat bisa mikroj. Coba kurang laksanakan salat kurang. Camat mamal bisa. Dan ramil mual 1000% mamal bisa. Kapolsek mual ngurusan priwit bae geus jeneng geus. Mamal bisa bae kajeng. Pak Bambang ge jauh. Mual, mual bae pokona masih kana Jessica Rais mual bae geus pokona. Anu bisa manung geus eueuh boga pagaweanna naon, nu kolot Haji Adung. Haji Adung mah bisa. Cicing, sugan teh keur meureuj. Permanen eta nu ngantap bari pun urang Lampung putih anget. Tolol teh kolot-kolot coba. Deui Haji Adung. Aduh, teu ieulah. Miroj panjang teh caritana, ieu keur carita globalna, maka jadikeunlah diri urang manusia murah bacot, murah congcok. Eta sok pake surah guru kula di Garut mah. Siabe aing ngariung teh cenah cak guru ye teangan anu murah bacot murah congcot atawa nu mahal bacot murah congcot datang kadinya lah cenah teh ngariung teh geus ulah panjang teuing doana ge beres ka doa robana hatina fi dunya hasanah bila beres geus waduh berkatna teu kabawa samobil eta hebat aya deui ngariung biasana di pamarentah. Luar biasa, sambutan yuk, ngerebek beteng. Ayo balik, mending aku doang. Sial atuh aku masih gentong, loba di imah. Tapi ya pemerintah bae lah zaman Soeharto. Kuari mah beli parah sebenarnya. Mulailah datang ke ruh ruhani bisa urang mi'raj. Coba kiai pangbejakeun atuh supaya datang ke ruh rohmani. Lamun geus datang ka ruhur rohmani disebutna teh ieu adalah ruhus somadani, disebutna wal arifus somadani. Nu sok ku urang dicaritakeun teh ari Haji Pendi sok mamaca kutub robani wal arifus somadani. Allah kutub robani wal arifus somadani. Allah kos kitulah etalah jelema geus datang ka dina Gusti. Coba kiai caritakeun coba cara-carana moal mah datang ka subuh gambaran hungkul tah. Mun sanajan dicaritakeun ge hese atuh kumaha hayang aya di ruang lingkup eta urang percaya bae ka ahli urang nurut bae ka ahlina saha wali-wali Allah mantap urang zarah ka Banten zarah ka Caringin datang ke zarah ke Irak kemari. Oh Masya Allah, begitu datang ke Irak ditahan rombongan Haji Opang dalapanan termasuk Haji Rosidi kumisna mogwade Haji Pendi kumisna gede datang ke Irak makincup kabeh ge eueuh nanaonan hampir sepa Haji Pendi ge nu di dieu walah wahuleuh sugan ngomong di itu mah henteu lantaran tentara Irak karariyeuh bae geus noelan kula bae nembak tembak dumbasa tembak-tembak nya ge eta Haji Pendi di dieu gujlage-jele ge di ditu mah Gusti hatin. Eta mun cerita Irak luar biasa. Kula boga kawauh di kedutaan Jordan ngaranna Haji Usup ketika kula jeung rombongan rek berangkat ka Irak nyana mendatangi kedutaan Irak ngomonglah jeung manusia jeung jelema nu aya di kedutaan Irak dengan bahasa Arab mun sakurang mah apa dibuka travel ke Irak tidak emang ada apa ini ada rombongan guru saya sebanyak 120 akan menuju Irak geus aya orang dinya pisan awal ini iya itu bagaimana enggak bagaimana bagaimana kok yang lain itu mesti dilarang enggak ada apa-apa cek main kok ini bisa kok ini lain lagi cek tetep nyana ngadesek lantaran ieu sarua ti kedutaan coba-coba tolong dijelaskan emang ada apa emang bagaimana kok bisa dia lancar ke sono yang lain kok enggak bisa dia di sana punya temen di Iraknya
padahal lain babaturan kula, babaturan menguruskan, dianggap babaturan kula. Jadi sudah ada yang menanggung jawab di sana. Kuhari di dia deka Irak datang ke pisah bagi jago. Hese, dia persulit urang Irak nabai deka Irak hese. Barang datang ke Irak, beuh budak lapangan terbang Irak teh, uluh mobil mewah, uluh nanaon, beuh sakumaha naon nutas di boman teh. Hening geus suara naon-naon. Urang datang ka dinya nyalapa. Nya tentara sarerem jasa. Barang ieu lulus aya rombongan nu teu lulus, isi kumaha ditangkep tamual ye. Iya orang yang nembongkan ke rumah Tuan Syabul Qadir. Begitu datang ke hotel, kula ngutus, lain ngutus, ngomong, coba minta bantuan. Etalah nunga bantuan keturunan ti Tuan Syabul Qadir Al-Jailani. Malam etakannya, langsung datang ke hotel, rangkulan cari riksa, kumaha nutas ditawan ke Amerika. Haji opangnya di situ mah kuru. Barang balik lintuh deh. Gusti Allah doaku. Inilah cerita datang ka wali-wali Allah, datang ka Tuan Syabul Qadir Al-Jailani nu kurang asok di dunia kabeh eueuh anu leupas hadiahna ka Tuan Syabul Qadir. Dunia Mesirna, Syriana, Yamanna, Pakistanna, Bangladeshna, India, Indonesia, Malaysia, oh kabeh eueuh nu kaliwat mun hadiah ilahi Sultanil Aulia mun mancanagara jasa. Datang ka ditu asa aya. Gusti mungku kula dibacakeun sahaja lemah nu datang ka kuburan kula cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Oh panjang tadongengna dina kitab Fathul Ghuyub. Masya Allah, teu sembarangan nu bisa datang ka kuburan kula lamun lain aya catetanna di buku kula. Ya Allah. Adang mah adang nu mangmeulikeun tiketna aya. Jelemana gagah jasa. Luar biasa baju rorengna ge boga 12 nyana. Nus aya nu ngabiayaanna diperjuangkeun teu berangkat. Rusdi ditawaran di daya ka Irak, embung aing geus paeh cak ngene teh. Embung. Tuh loba sasa dumung lamun lain aya tulisanna di buku kula cek Tuan Syabdul Qadir moal bisa datang ka kaula. Kula mah teu maot cek Tuan Syabdul Qadir ngan teu perlu dibacakeun bahasa ilhamna. Terus ka Teh Junaidil Baghdadi, terus ka Syekh Sri Siti, terus ka Karbala, ka Najaf, terus ka Iran. Ya alhamdulillahirabbil alamin, Madinah Mekah balik deui ka dieu. Iyalah mantes nyaba ti jelema-jelema nu geus bisa mi'raj ka Gusti Allah melalui salat. Kukula didongengkeun, mudah-mudahan urang sanajan teu bisa mi'raj melalui salat, urang atuh nyaho-nyaho ka jelema nu mi'raj melalui salat. Amin. Mudah-mudahan urang dibere resep ka jelema nu geus mi'raj melalui salat. Mudah-mudahan urang dibere cinta ka jelema-jelema nu bisa Isra Mi'raj melalui salat, sehingga urang aya dina beungkeutan anjeunanana jaga di yaumul qiyamah. Lantaran cek Kanjeng Nabi yasfa'u yaumal qiyamah salasa, bakal nulungan jaga di poe kiamat tilu golongan manusia. Nomor kahiji al anbiya'u, geus jelas sama para nabi, para rasul. Nomor kedua al ulama wal ulama'u. Nomor katilu was syuhada'u, tilu jelema eta nu bakal nulungan saat urang ditimbang. Loba jasa kagorengan di dieu, loba jasa kagorengan begitu ditimbang teh yeuh cek malaikat jadi mah pinarakaeun. Jol Kanjeng Nabi Muhammad nulungan lantaran orang sering ngaca salawat. Tuh tilok baca salawat dage Kanjeng Nabi teu wauhun. Lalu orang lamun ngaca salawat bakuari salawat orang jadi malaikat laporan ka Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya abdi salawat, salawat tisa ti pacamat, cabat mana? Camat Pasar Kemis, Pak Asep. Pan jore amat teu husu salawatna sakeuna. Jore bentukna ge. Sial cek Pak Asep teh. Ya teh bang sialnya nama. Pak Bambang maca salawat datang ke ditu pincang salawatna cek Kanjeng Nabi teh isa salawat, salawat isa Pak Bambang pan pincang atau bari lurak lirik aja ahenya nama teu beres Pak Bambang maca salawat teu bareres. Namun maca salawat teh khusu inget ke dunia, inget ke jabatan, inget ke awewe, datang ke ditu nanya jore nya jobet nya pincang. Barang datang ngayus iya salawat saya bagus amat masuri panduh mataan matana pakai nilai jahe baik jore di baik
saya salawat ya, ima salawat terus di, ganteng amat sih ya, man letik. Salawat kurang jadi malaikat kan itu si Hade. Dengan tak serigan maca salawat dilaporkan ke Kanjeng Nabi. Ketika orang ditimbang ke ayah kagorengan, ayah Kanjeng Nabi. Cak orang teh, kok Kanjeng Nabi nulungan abdi? Pan anjen umat kula, pan abdi diaku sebagai umat. Pan loba maca salawat tak? Kok tuan loba pan malaikat? Setiap salawat jadi malaikat. Nah kemudian laporan ke kau lagus numpuk triliunan malaikat kula luihnya. Masya Allah. Nikmat jasa tuh katalah hiji ambia para rasul nomor kedua ulama ulama iya bisa nyapaatan cak Kanjeng Nabi yasfa'u yaumal qiyamah salasa hiji al ambia dua al ulama ulama-ulama nu mana ieu nu bisa nyapaatan apa ulama Golkar kating boro-boro nyapaatan nya geus sapaatan nun mah bisa tuh apa ulama proposal geus numpuk jasa di kabupaten lain proposal kos gitu tetap bagus lain ulama ul akhirat sama ulama nu mana tuh iya ulama nu tadi teh nu bisa mi'rod ke Gusti Allah melalui sholat katalah ulama nu bakal nyapaatan katilu suhada anu gugur ni bedan laga anu memperjuangkan agama Allah katalah nu bakal nyapaatan ke orang sebagai umatna ya ewe di hadis sugan yasfa'u yaumal qiyamah bakal nyapaatan di pe kiamat ka umat manusia ka hamba Allah sugan aya bupati sugan aya camat sugan aya kapolsek sugan aya dan ramil presiden nganti lu we yasfa'u yaumal qiyamah salasah bakal nyapaatan teh tilu tengepkeun komo lurah mah jauh teman RT atau kalau RT kecuali RT Cilongok RT Cilongok yang mesti kudu disapaatan hiber sorangan yes. Kacitra itulah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah satu jam alhamdulillah kula cerita tentang jelema nu bisa miroj kemudian orang cinta ke jelema nu bisa miroj mudah-mudahan orang dibengket jaga di akhirat jeung jelema-jelema nu bisa miroj ka Gusti Allah khususnya ka Kanjeng Nabi urang umumna ka para ulama-ulama oge ka para wari-wari Allah jeung para suhada-suhada nailah tempat salat adalah masjid nuku urang keur dibangun ieu teh adalah satu sarana dongeng masjid luar biasa panjangna kulantaran jamna geus jam 12 nandakeun cinta ka ahli salat tempatna masjid yuk urang supaya dibengket jeung ahli-ahli mi'raj urang ala kadarna jang neruskeun pembangunan nu ikhlas gede ikhlas.